Pamitra kaum dangu, kira-kira Wanci Isa mengariung didinya jadi nambahan lantaran tatangga nu sejena Juljo daratang rek ngalongo. Komo dages nyebar beja yen basarijan keur diubaran ku aki-aki pinter. Nu elmuna aneh jeung matak heran, puguh we nu datang beuki loba utama nama para sesepuh lembut. Barangkeur jongjon ngobrol kulisik basarijan lilir brai beunta. Tuluy rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu, nitenan kaayaan didinya. Lampu gantung geus hurung caangem prainya anganu ngariung. Atuh rada ngarumas basarijan teh lantaran basa mimiti sare mah beurang keneh. Ari ayeuna caang oge ku lampu jeung rame loba jalma nu ngariung. Ae, wayah kumaha ieu teh meuni asa eueum loba batur. Ceuk basarijan bari ngarahu. Ayeuna mah karasa napasna hampang. Puguh nu ngobrol meni simpe puluhan pasang panon marolong kanu gering. Bapa ulah wakasir saur mangga sing raos kulem. Detaya naon-naon ieu mah seueur jalmi soteh para laing alayan kanu teu damang. Atuh sajabi ti kitu ieu teh tos wengi mangga teraskeun kulemna. Aruji nitah sare ka deui ka bapana. Tapi basarijan kalah kacengkat. Siga nu gede tanaga geuk diuk bangun tumaninah naker. Aruji olohok campur bunga sabab anu gering teh asa beda pisan kaayaanana. Robah jeung tereh cangker. Aruji, abah mah hayang dahar ieu teh. Beuteung teh lapar geuning. Oh mangga tuh bah. Da seueur tuangin mah nuhun upami parantos palay tuang mah tawis hiji tawis yeun tereh damang. Cik Aruji bari terus menta sangu keur nu gering ka indungna. Da geus sadia sangu leuleus jeung deungeuna. Ambu sarijan bungahun sabab biasa namah nu gering teh teradaekeun dahar ngan ukur cai jeung cai bae. Wayah kumaha ieu teh Aruji? Bah sarijan nanya deui. Lamun sakedik ti waktu isya bah, jawab Aruji. Paingan tiris jeung lapar ka mana ari aki rawit? Bah sarijan rarat-reret ingetkeun ka aki rawit kawas numbung pajauh. Iyo aki mah abah bali aya pikeur saeun naon. Aki kuring teh meuni asa ngemplong. Awak kararampang napas lancar teu eungap jeung teu bareurat. Narek cageur teh kuring teh kitu sabab asa beda rarasaan. Kanyeri jadi laleungit ka hariwang geus marulang timbul lapar jeung hayang udud. Hehehe, syukur deing abah. Laras eta tanya ninda mang deui. Nanging ulah waka bingah deuing margi leungit naka sakit tara gancang. Beda jeung datangna, sing tenang we. Ulah rusuh deuing surah bingah deuing. Cik aki rawit hatena ngarasa bagja. Lantaran pamentana ku si Wanara dicumponan. Nu gering geus hasil diubaran kalayan hasilna matak nyugemakeun. Gede harepan kana hasil bah sarijan geus tangtu bakal katulungan. Mangga aki, kuring ngarti. Keur kitu sor anu nyodorkeun sangu jeung deungeuna atur teu loba omong, bah sarijan teu da puguh nyaan lapar. Celebak dahar di lalajoanan ku sakur anu ngariung. Kabeh ngarasa sugema lantaran nu gering geus inget kana dahar. Geus hayang udud bari ngobrol. Tanda-tanda kawaring kasana geus katempong, geus katemong malah mah beungeut bah sarijan siga nu cahayaan. Sareng cenah dahar bah sarijan teu sare deui kalah ka menta udud. Terus ku Aruji dibere pelenyun udud bangun nikmat satuluyna milu ngobrol jeung nu ngariung meni sagala dicaritakeun tayuhna bae kasakit bah sarijan bener-bener geus leungit. Da buktina geus dahar nu gering teh beuki cenghar nyarita bentes jeung ngandung sumanget sorot panon cahayaan paroman teu alun teuing yakin ngagambarkeun nu bungah gede harepan puguh sarerea ngarasa bungah lantaran nu gering maju ka cageur. Kocapkeun isukna kula warga basarijan kacida ngarasa bungahna. Sabab nu gering teh subuh keneh geus nyaring sarta bebeja hayang kacai. Nu biasana hayang dianteur teh harita mah imit sorangan. Malah teu kanyahoan es tuning mata kariwang, tapi akhirna mah bungah sabab beuki yakin bae yen basarijan geus cageur. Dijiga-jiga tas gering parna, katempona rancing sorot panon seukeut paroman marah mae pikaresepeun. Ngan aya aneh tapak gering teh awakna begang jeung carolong tulang-tulang menina ronyo.
Wanci handet moyan basari jan bijil katepas. Dituturkeun ku Aruji anu tetep ngarasa hariwang bisi bapana can pati jagjag. Bisi labuh tapi bah sarijana tetela jagjag. Teu matak hariwang diuk ditepas bari moyan. Di hareupan ku Aki Rawit malah Aruji ge ngilu diri. Kumaha karaosna abah? Naha aya perubahan aja nabi henteu? Aki mah can ngarasa yakin sabab kakak rasa beuting bet geus sagitu. Aki Rawit tumanya panon cahayaan sabab kakak rasa peuting bet teu bisa robah kitu hatena bungangang bakat ku bunga. Hasilna dikabul sapaneja dikabul sakahayangna ngubaran Bah Sarijan nepi ka cageurna. Nuhun abah kumaha tu karaosna ayeuna yeuh. Natos damang Aruji milu nanya manehna leuwih panasaran. Hayang ngayakinkeun kaayaan bapana. Ari Bah Sarijan memeh ngajawab teh nginum heula cai kopi meni siga nu nikmateunna keur geus kitu kakara ngomong. Alhamdulillah. Sigana cageur kuring deh ki sabab sirah anu lieur teh geus eueuh. Beuteung nu mules geus nyiles ka nyeri leungit ka hariwang teu aya nu nyesa. Bagja kuring teh aki cageur meureun atuh kuring teh nuhun ki. Hehehe, nya nuhun ajualinya mah barandos cageur. Memang kitu anu diharepkeun ku aki oge nuhun, nuhun, nuhun pisan. Muhun abah abdi ge bingah pisan margi teu gaplah pagawean abdi teh. Da abah damang mugi-mugi we sing saterasna ulah kanceuh deui ceuk Aruji. Ih, palias teuing ulah kanceuh deui ujang. Nya, moga-moga we sing saterasna cageur bageur loba rejeki. Ulah geringan jeung lolo ulah loba kanyeri. Ku aki didoakeun moga-moga sing mulus rahayu berkah salamet. Sing jauh balai para rejeki. Ceuk Aki Rawit dina nyaritana Dariana keur lantaran hayang kapake jeung hayang dianalal ku kula warga Bah Sarijan da hayang bebas jeung laluasa cicing dirinya. Muhun kitu ki da kuring ge teu hayang kanceuh deui ka sakit anu geus leungit teh. Ulah sina datang deui geus sakitu we. Ulah rek ditambah ku nu anyar teh ayeuna kuring teh rek ngabudalkeun isi hate. Kahiji ka Aki Rawit nu geus nulungan ka kuring nepi ka cageur. Atuh kaduana ka Aruji nu geus jadi cukang lantaran kana cageurna kasakit abah. Ari ka Aki Rawit moal panjang nu dicatur sabab kamari geus kait. Yen aki palay ngiring nganyerak di dieu baheuteuing kuring suka lillahi ta'ala. Malah manuhun pisan nu aya sabab kuring bakal ngarasa reugeut. Ari aya sepuh anu luhur ku elmu mah mangga teh teuing. Ari keur sama cicing di nu kieu sabab kaayaan di dieu mah batan sakieu. Ceuk Bah Sarijan bari neuteu. Inuhun abah. Aki teh bungah nu taya papajana tapi punten aki teh sanes wanaing bade ngaririweuh ka nu di dieu. Nya sok teh hayang diidinan cicing di dieu peda aki teh keur bingung teu boga tempat cicing. Dan kege hari kayaan geus roba majikanya aki teh ini teh gitu tak susuganan ayah milik aki teh. Temal Aki Rawit bari marah mai hatena ngarasa bunga. Ih sawio sanajan bade santerasna oge. Beupeuriheun kuring teh mulang tarima moal bisa. Ngan saukur nyebut nuhun da muruhan mah moal sanggup. Tayeuna aki aya pamunut kitu atuh syukur we nu aya. Mangga teh teuing bade linggih-linggih di dieu kuring. Dahar aki tuang, kuring lapar aki wayahna kedah sabar. Pokok namakeun ulah salempang cicing di dieu. Da moal anu ngahalangan kabege tangtu panuju kana ieu masalah. Hatur nuhun katampi ku aki nuhun pisan. Da ayeuna ka maneh Aruji abah teh kacida ngarasa bungahna. Sabab maneh geus hasil meunangkeun ubarna sarta jalmana kabawa ka dieu. Nu akhirna abah cageur deui. Kabungah abah geus hese nyaritakeunana ari sabab cageurna kasakit abah. Estu gancang pisan. Kamari sore diubaran wanci subuh geus jagjag waringkas. Awak seger jeung hararampang. Tah kulantaran kitu abah teh kacida bungahna. Rek mulang tarima ka maneh. Moal mere naon-naon abah mah rek ngaragragkeun kecap saluyu jeung janji abah nu kamari. Sawah nu dilegok jahe nu legana sabau kop keur maneh.
mutlak muain wani ngahagubu biru, mualayan wani ngagagu, sabab sarari agus padanya ho. Yen eta sawah tekeur maneh nu gede jasana, tak itu aruji, kumaha kahardi? Cek Basari Jan bari melong ka aruji, nu unggut-unggutan bari marahmai bunga. Lain bungah pedah rek menang sawah sabau ngan bungah nempo bapana cagu. Abah, abi teh bingah taya papadana. Sabab abah parantos damang deui ieu kabungahan moal aya nu nandingan. Margi ieu pisan tujuan abdi, perkawis sawah mah teu janten tujuan. Sanaos teu diburuhan ieu abdi mah tetep bakal bebela kan jadi bapa. Ngan ari cek itu cara nama abdi teh. Teu wasa upami kedah nampi kana pangasih ti bapa. Nuhun abah ka hartos. Syukur ngan kade ulah salah arti. Eta mah lain buruh sabab eta kudu muruhan abah mah. Pangna mere sawah sote. Eta mah tanah kabungah abah hayang tumarima kanu geus gede jasana tah sakitu. Leres abah ka hartos pisan upami kitu mah. Katampi cek aruji manehna narima kana pamere bapana. Nu tiluan sarua bungahna lantaran masing-masing tujuan geus kahontal. Atu saterusna perlu ngobrol silih tempas bari ngadaguan asak sangu. Ditepas kacidahe garna lantaran kapoyanan kene. Lila-lila kaayaan teh beki berang nu ngobrol tetep uplek. Basari Jan kejiga-jiga tas gering parna. Ngobrol na jiga numeakeun batur medar lalampahan salila gering. Lamun teka samih ku teka sapih ku ambu Sari Jan masih gana terus we ngawadul. Nepi kaberang mual inget kana dahar. Ngan untung indung aruji buru-buru ngabejaan di tadahar kasarerea. Dasangis sesayagi atu berak dalahar, bangun nikmat ngarariung balake cerakan matak beta. Gancang na carita akirawit geus tetep tumetep di imah Basari Jan. Kusakumna kula warga pada ngaku, pada ngahormat, jeung ngajenang lantaran akirawit geus gede jasana. Dina nyait Basari Jan tina jurang katungaraan. Atu akirawit ge kacida bungah hinana, lantaran ayeuna mah geus teu kudu udar inder. Cukup ku cicing bari senang-senang. Sabab dahareun jeung kaperluan sejadi cukupan ku Basari Jan. Ngan ari mimitina mah teu burung ngarasa tumarumpang. Da ngarumasakeun jalma anyar. Tapi lila-lila mah apal. Teu kaku atawa kagok dari jeung kulawarga Basari Jan asa jeung anak cincu pribadi. Ari perkara Basari Jan ngadadak tadir bejana geus sumebar ka mana-mana. Salembur ciburial mah geus pada nyaho kabeh oge geus jadi sabilir hiji. Olot budak awewe lalaki unggal poe teu weleh rame ngarobrolkeun perkara akhirawi. Nu sakti jeung luhur elmu bisa nyageulkeun gering parna kalayan babari pisan. Atuh lila-lila eta beja teh narekam ka unggal tempat. Katalepa ka unggal jalma nu akhirna lembur teh jeung ge nyarahun. Yena di imah Basari Jan aya dukun lepus para jisakti nuluhur ilmu jembar ku panalar malah beja nu katarima ku urang lembur jauh. Leuwih hebat hebatan kajadian usaknyana biasa para mitra sajengka jadi sadupa, sadupa jadi sahasta lantaran nu mawa beja paling ternyawaraan nu akhirna beja teh lintuk di jalan malah loba nu papalimpang jeung kaayaan usaknyana. Seterusnya kabeja kenjen akirawi teh bisa ngapung segala rupa. Tangaruh tina itik itu jimat anu dipibanan. Tubuh jalma-jalma jadi penasaran pada-pada hayang nyaho kana bukti. Temangkuk saminggu ngaran akirawi jeung kasaktianana geus jadi sabijir hiji. Jadi bukur catur urang lemur jadi bahan carita urang desa. Malah nu ngaran aruji jeung Basari Jan kababawa milih sohor ku omong jalma ge anu garetek bibir hayang namahan beja ngarah leuwih eueuh. Oi kalima ti sapra karita opat dah akirawit aya di lembur Ciburia. Ka imah Basari Jan aya jalma nu datang opatan. Terus dikarima ku aruji daruk ditepas kalawan tarapi. Barang ditanya maksudna cenah menta tulung ka akirawit lantaran dulurna gering di imahna. Atuh teu loba carita harita kene ku akirawit diubaran tapi teu inget ka imahna. Cukup kudidinya bae ngan ubarna di bejaan kudu kitu-kitu-kitu nuju jeung pituduhna nu didikeun ku Tibanaya. Berkah para wargi istukna ka jalma datang deui sarta bebeja yeuh nu gering geus cagur. Sarta jag-jag garing ka satumaha biasana. Eta jalma mere duit jeung dahareun sejeung minangka pamulang tarima ka akirawi. Najan kitu akirawi teu ka keketehan bung narima
Eta jalma kekeu masrahkeun atuh akhirna mah duit ditarima da hareun dibagikeun ka kulawarga Mbah Sarijan. Terusna nungkutan aya nu datang. Maksudna sarua hayang ditulung ku Aki Rawis lantaran kulawarga negeri. Itukna kitu deui terus unggal poe loba nu daratang, malah akhirna mah dina sapoe teh aya kana tujuhna. Nu daratang menta ubar sarta sok terus aya nu geuning aya bejana ieu nu geuning salalagi. Bagja teman kacicingan ku Aki Rawis teh lantaran gede mangpaatna bisa tutulung ka nu garering. Bisa ngabelaan kanukir katungaraan. Cik Aruji dina hiji mangsa nyarita kabapana nukir melenyum udu. Ya bener. Terugi kacitingan ku jalma sakti ma ujang. Unga poe datang sema sarta unga poe datang rejeki. Mawa beas, mawa hayam, mawa putih jeung palawija sejen. Malah tisa eutik mawa duit kabe nyuburkeun ka urang. Geuning ilung maneh tara meuli beas ayeuna mah. Parinu dileit weuteuh sabab taranu tuh. Jawab Mbah Sarijan meni marah main manehna ngarasa reueus boga kolot pulung. Tukangna tulung tinulungan. Sabab bisa ngabelaan ka batura salemburna. Anu garering malah mah nu jauh ge kabelaan. Da teu saeutik nu datang ti anggangna ngahajar rek menta ubat. Saleres kitu ba tapi kumaha ieu teh ba? Harep diantep wae si Aki atawa kumaha sabab karunya ari teu boga tempat numatuh mah. Namun urang nyeun teu pasen khusus keur narima semah si Aki. Kahiji bakal lancar kana marenta ubar, kaduana bakal babari keur si Aki. Ulah wae kakeun bae ayeuna mah kitu heula. Da geuning teu hese, kitu geus jadi babari jeung lancar.
mun manehna hayang ngabantuan mah geus we teu kudu liar ka mana-mana bantuan aki rawit dibutuhkeun ku tanaga da geuning sok butuh cai butuh kalapa butuh kembang jeung sajabana bantuan ku maneh ngaras teu ripuheun da urang milu ngadahar kana rejekina kitu ceuk pamikir abah mah mun patos mangga kitu ge bah jeung bade dibantuan ku geuning tua aya deui nuntun urang sampeukeun. Jung arujinan tung muru katepang sebarang jeng jebul nasemah nu datang teh. Mangal ini di dieu bae kan tenang dilebet teh aruji. Unten bade tumaros ku bumi na akhirawi teh leres di dieu kitu. Semah si janu asa-asa manehna teu wanyun asup di sinyalahan leres. Mangal tuh lingi. Di dieu pisan na akhirawi teh malih mah aya di pengker nu jung ngadamelan lanong. Teh aruji ngayakin tuh. Emah bungahin kalacat unggah terus munjungan ke Aruji dek dari. Gimana bapak itu sih? Saat itu damang ke? Aruji nanya. Tidak murti lumut, cuman teripisan jadi saya ngajak dongkap ke itu. Kabumi ujang deh. Koyong tepang serang akirawi, tupin ujan dan marga lantara nama bapak itu. Dadu anak, menuju udur, terus dua sasi, saya meninggal. Kararasan kamari menakwar terus di tukang warung. Menjenengan ini supi, kawarung anjina teh sok siur jalmi nu sajan jeung ngalangkung mulih ti kota. Eta jalmi teh kan tos nyaurkeun yen aya aki-aki saki nu tiasa ngalanongan sagarupi panyawa. Jenengana teh aki rawit di lebur Ciburial kitu teh. Di bumi Nabah Sarijan atuh bapa teh bunga, jeung mulih di mujeng ka dieu. Nyos kelompok teh janari da hoyong pulang dinten tapi tu ujang. Cek semah nyarita panjang lebar. Ngabejakeun maksud jeung tujuanana. Aruji umut-umutan manehna ngarti kana omongan eta jalma. Kaleresan bapa teh teu lepat alamat. Memang di dieu bumina akhirawi teh sarta di dieu pisan bumina Basarijan. Pangantosan sakedap ku abdi bade di wartos tina wartos teh akhirawi teh. Eos Aruji ka tukang rek ngabejaan akhirawi nu harita keuringeun ubara di tukang dapur, di tukang dapur. Kekung silila akhirawi geus datang deui diiringkeun ku Aruji. Kanisa salaman bari silih bagiakeun geus akhirawi ti. Iteuk anu ngaran Siwanara karalesot salilana dicecekel. Sigana sieun leung. Aya pikeun saeun nyaon ujang. Teu eta akhirawi para mitra mimitinanya. Aduh nuhun engga diparica mun di abdi teh. Moal tiasa salami da sundir rorompok ngantunkeun udur maksud abdi teh daya sanes. Bade munu tulung ka aki manawi kersa luntur manah kersa nulungan ka abdi nuju susah tapi tu maksud abdi teh ki teh mah dariana teh nangeri naon anu beuring jauh-jauh ari kakawitna mah ukur hareng nang ayeuna teh janten panas sareng sok sasar wae ari mah kantos teh eling nu ka sadinten jeput kaduna deui geus ku aki rek ditulungan rek daguan sagedeuna. Aki teh lemuah bisa kali itu rek dibahanan ubahan nawe ti dieu. Tapi sadu ngaranna budak teh poe naon badana? Watena mah sarya watona dinten Salasa wanci Asar. Geus cukup keun urang tarekahan ku aki. Jeung aki rawit nangtung leos ka dapur rek minta ubar ka Siwanara. Manehna geus boga tempat matuh ngantara aya nu wani nempokeun. Sabab bah sarigan jeung anak pamajikanana geus dipapatahan yen ulah magang. Semah nadaguan ditepas di baturan ku Aruji. Sedengkin akhirawit jonggen di dapur menta ubar ka Siwanara. Kekungsi sapalapat jam geus balik. Deui paroman marah mainan aku nubunga hate gek diukina korsi. Ujang. Ubarna mah teh babari ngan di aki teh keur nyangan we. Sorangana jamurin di lembur ujang loba. Kahiji aya nya eta naon teh. Kahiji acak cau mas, kaduana akar cengeng. Bagi sing lemut dan bidu di sini campur ke jeng cai anu meureut menang meureut tina anak cau mas ya inum ke seutik-seutik si kira-kira sasenok hari nu lobana balur ke kana botol jeng tonggong sing rata tarang jeng mundunan ulah kudu dibalur sing rata sakidu buana teh muga-muga cager tapi mugi-mugi we sing ajelo sing sae deui semah bungah teh kajewe sing ingetkeun. Ulah salah metakeun poho aja omongan. Moal abis kalau resan anak cau emas teh diburuan geus seueur. Komo ari akar cengek komo akira permios atuh. Abdi bade wangsul heula sih. Ning punten we abdi teh teu ngabantu naon-naon imah Kang Ocu kaya ngalantaran we disuntun ka ridoan ti aki.
ngajikin bungkusan letik gap ku akirawit di tampanan. Nuhun ari di bere mah Ujang, moal burung ditarima. Nanya aki mah moal menta sabab niat aki rek tulung. Moga-moga we sing dikabul. Geura miang lain ngusir aki teh tapi kudu buru-buru ngalaksanakeun eta pagawean. Ubaran nu garelingnya karunya. Nyuk sumana Ki hatur nuhun atuh. Sabada sasalaman eta semah bali. Bari mawah hate nulugina. Lantaran nu dimaksud laksana bisa tepung jeung Aki Rawit tangtu anakna katulungan. Da percaya ka Aki Rawit ngecek beja mah sakti mandraguna. Urang pinaheula ka ayana Aki Rawit mikir ngalakonan hiji. Jadi dukunna pananyaan cicing di imah Basarigan pada ngadeudeug di mana-mana. Aina urang malikan heula ka tukang nyaritakeun lalakon geus katuna. Eta perkara bahjari jeung salia katut inta. Nugas hati newak sibahi. Harita poeta puting etalangi terada angku. Nangkung tumata poet merdong jalan tekat minoge katempoken. Sana jan ukur remeng-remeng. Jangkrik reang di sarada sepanjang jalan. Seralonok jen cari cantas patemalan pating kerilin. Ika jauhan para mitra kadenge sora anjing babau mata lewang jen hariwan. Pikun anu limampah itu. Tapi bubuhan bahjari geus loba luang jeung pangalaman para mitra sadaya ngadenge nu kitu teh teu matak naon-naon jongjon leumpang harita ngiringkeun anak buahna anu para mitra sadaya keur mawas si Bahil harita teh aso deui geuning aso deui aso aso. Galumbit harusnya mah langsung ya kali yang kubur gendungan lah kita nyerita tegas jimbangin gemet kalau ngikar harta mahan si Bahil nugus mateni keadin kubus si Bahil meninggalinnya kerewas terus keterot bakat ku amak hainta tapi itu ngomong ih coba mahnya wah ngomong gemanya mah indah uyang itu indah sama pulang mah kudu adi-adi jeng daraki kudu luyu jeng hukum tuh dipakai kuayu nak. Gak sok ngalajur nafsu mumah amarah, sabo bakal kadung di akhir.
kan baik. Dia kudu dihukum kurang. Dan dia bakal menang hukuman usah timba jeng dosana. Kabajiban urang mah buru-buru numpes ke jahatan. Tapi numpes di dalam mana urang setorkannya kan wajib sini diatur. Nurutkan hukuman yang dipakai. Tak itu maksud abang indah. Jadi kena ke mana tu bah? Nah, kaitannya kita kudu lapor hula ke dosa ulang. Santa kudu ke nyahuan hula kuda hayat lembur waru. Yang si bahil geus kacerak. Tak itu kumaha nanti ayananda. Sebah jadi ngabejaan ketujuan anak. Ugu hari tate para mitra. Inta rewasin manih nasiun adat disetorkin ke kacamatan. Sabab geus kacipta sangsara hirup di panyara. Bisa gitu geba jangan. Ayo nama lah. Pokoknya mah kedah itawe lah kedah kalemur waru lah. Nah gitu malah mah. Jam salian tu kudu milu kan itu. Kembali ulah nimpang ka kalemur galung bit. Sabab ngerasa nanah ganjang ongkok kudu motong jalan. Ulang norobosnya ke kebon karet nubras nakasih di lembur waru. Bah jari ngejelaskan maksudna tangkan kaharti ku anak buah. Nulempang beki jauh beki ya beki jauh di lemur tikara. Kamalah geus jauh kali itu jauh kali keur aja di setengahing perjalanan. Mapai jalan desa hari tata para mitra nudi saksian tulangi kudu. Dijajakin ku hilirna angin putih. Si bahil lempang tetap waspada. Bari aki-aki di sisi bahil kabur. Ari si bahil katidapisan katiksana para warga memulia. Manehna teu bisa ngalengkahan roda panjang lantaran suku kenca jeung katuhu di talian. Atuh mun leumpang gancang atawa rusuh tangtu ngegebug-gebug. Pakojot ku tali si bahil harita teh ngupati na hatena bari tetep leumpang kalayan tenang. Siaga ingun jeung mah yeuh. Aing moal bisa kabur kumaha carana mun hayang bebas dina jeungna si jari. Sabab leumpat mah teu kaundup mun di talian ku tabang. Lengan diborogo dikatukangkeun. Alah. Kumaha petan atikin kabur aing. Tapi ya. Lain pasrah kena kayaan gantu baka. Niangan akal. Sangkan bisa ngabebaskan diri. Kah kumahnya. Pertanyaan si bahil anu nagu gulung dina hatena. Kalah tak disimsirikin kusara cikir. Disurakan kusara goong hari tetep para wargi. Atuh puguh weh. Samalah para mitra sadaya. Akabeh tiga nunggu puas kaki bahil. Nugus kacarak deleg kubah jari jeng baladna. Kadengina para mitra kusi bahil koreak dia juga mempuas tiang-ciang suka bunga. Suka bunga kabeh moyo kasi bahian bodoh jeng belegu. Bisa katewaku musuh. Nulempang beki lila beki jauh ti lemur cikarang akhirna anyog kasi si lewi. Lahir ngapitan. Kasi si walungan letik caina kira-kira satu mal. Ari cainat teuing kumaha gerona sakumaha gerona teu ngahoman hanege ngan ceuk katsiran mah munding ge bakal ka kieu. Ari si bahe curing kapang ngar curing hapang dengena seukeu sarta nangkep sora cai anu tengah mah di walungan komo beulah kidul lemah kadenge aya ngajuruh sora curu. Si bahil asal diingetan yen manehna nyaho dina aya walungan leutik anu caina cukup tarik sarta kahilirna ngamuara kacipata. Baja. Dia naing bisa ngabebaskan diri di dia. Sabo bayi ngapa jalan ngaliwatan walungan make sasak nutup batu gede. Nah, yang nyaho sia. Jendelilah tibatan kudu irang di kol camatan lebih ada aing modar di walungan. Sabo aing nage sekapalang hirup di necai. Gesebe lalu mampah kawasa. Ngerawai berang peting jadi walungan. Kerentes hatena bari terus cengkat. Hayang sidik kaharip sarta. Tapi sana jancang katempoge kahalangan keneh kutangkal jengkol. Anu ngerumpuyuk di sisi jalan. Thank you.
Putra anu mulia, bah jari nu biasa narancingis jeung waspada. Harita ngadak-ngadak talobeh teu inget kana bahaya jeung teu inget kana sifat-sifat si Bahi. Nu geus ahli dina cai bah jari ngarasa untung, sabab geus hasil newak musuhna atuh jongjon lai leumpang. Sayaga teu pati poa lantaran boga angkeuhan yen si Bahi diborogod jeung dikawal kudua. Barang tepi ka sisi walungan rengsal yang ngarandeg malah inta ge eureuh. Ditulis si Bahil tapi caya nu nyarita kabeh melong kana sasak anu katempo remeng-remeng si Gan Harorea muntas. Nah make ngadanya galau terus maju ulah sieun-sieun da moal naon-naon sok maneh kieu lah inta terus jang salia si Bahil rek diseng hareupan ku Abah sok-sok maju Bah jari marentah lantaran anak buahna kalah ka eureuh. Teu aya nu nembalan terus leumpang nurutkeun parentah Bah jari. Leumpang teu bisa ngareneng lantaran sasakna leutik. Ukur mah hisa urang dijieun tina awi anyaman. Lebarna ukur 1 meter kirang. Inta mentas diheula dituturkeun ku Salia, tukang si Salia si Bahil. Dituturkeun ku Bah jari. Sarepa mentas kalayan tenang diteubeuhan ku sorat cai anu ngaguru. Barang geus aya di tengah-tengah kibeg si Bahil ngagibegkeun awakna. Atuh sasak teh ngariyeg nu tiluan marenya greuwas. Sarta leumpang ngeureun tapi sameneh aya nu sadar kana naon-naon nu kajadian kadenge mante ngagujubar kana cai krebak cep cep Bah jari meuni ngajenghok reuwas sabab si Bahil ngan sakalepat pisan luncatna angan sakiceup geus eueuh hareupeunana sakedap anu ngahuleng siga teu sadar kana naon-naon nu geus kajadian aya naon Bah saha geura kawalungan inta Malik nanya bari ngeleper. Riwas campur jeung sieun bisi batur naragrag. Mun sadar Bah, Salia milu nyarita. Bari Malik barang breh di tukangan karisa urang, si jari ngahuleng beng. Abah jari ngahuleng bengong. Cie, cila kabarundak si Bahi ragrag kawalungan. Ragrag? Wah, nama ke ragrag Bah teu kaharti teuing. Inta teu percayaeun terus melong sakedap mah. Tapi lapur teu katempo naon-naon sabab di jero walungan leuwih poek batan didinya sedengkeun dina samak ngan ukur remeng-remeng kacaangan ku bentang jeungan temong hiji-hijieun. Inda geus hadia coba ulah loba mikir hayo turun ka walungan euy cokot deui si Wahil da moal bisa ngojay sabab leungeunna diborogod jeung sukuna di talian hayo buru-buru. Bah jari sadar ayeuna mah yen musuhna geus leupas dina cekelanana boh ngahaja atawa meong cilaka. Tapi kaayaan masarua bae si Bahi leupas. Inta jeung Salia siga nu gugup duanana lalumpatan katungtung sasak. Sameneh turun ka walungan inta neangan heula awi garing. Tapi teu mangi kapaksa ngadudut awi nu dipake dangdaunan anu sasak. Apun nendang danan sasak sanggeus Salia terus dibeungkeut sarta diduruk tungtungna. Kuru ubur urung kaayaan jadi caang meninga kebrak hasilna paramitra hideung mulek kalu. Halus bener halus rumah itu, tapi kade si waspada. Jadi dia sok roba orai walang. Biasana sok nyamar sini, kagigirkan sini nak indah. Hang Abah, ayo lah turun-turun, nyangan si Bahil. Terobat catur tiluan tingkurubut kanubala para mitra sadaya. Turun kawalungan anu jero Salia rada ripu. Maneh nama can pati apa lu mampah dina kaayaan kitu. Atuh sana janca angge kapaksa ngarayap bari ngeleper. Sieun rag-rag kawas di walungan. Mangkaning peuting tapi akhirna mah bisa turun kalayan salamet ngan kacida sapena ngam kam napas di meningah hega. Inta kadieu keun obona Abah rek nganjuk. Mang Abah kade sing hati-hati Bah. Inta nyamperkeun odi hapunten obora bisa ngadiseungeut harita teh. Nah ieu teh lepati. Obor diacungkeun ka gigir pikeun ngajaga bisa aya urai walang nu nyamber. Tapi Salia ngalugas bedog pikeun ngajaga diri bisi manehna aya naon-naon. Terus Bah jari ancrub deui kana cai kucubak-kucubak leumpang ka tengah. Tapi para mitra harita teh pingpingna geus kakeueum regeureun terus ngahuleng. Kumaha Bah jero atawa henteu ya? Inta nanya panasaran. Ke bener cing nyangan awi anu panjang. Bila Salia hideung kabeneran dirinya aya awi panjang urut sasak lantaran atuh harita ge darurat kapaksa
etalu awi teh dilaan heula terus disodorkeun ka bah jari nyarita keneh dipake nyoeran ka tengah walungan atuh tungtungna susuganan cenah si Bahil kakait kumana ku awi tapi teu karasa menawan-nawan ngan saukur deg-deg kana batu tapi para mitra sadaya harita oge bah jari teu buru-buru eureun terus wae usaha saketika pola pikeun maehan meneangan si Bahil. Sajam geus kaliwat kocapkeun para wargi anu mulia. Harita teh bah jari jeung baturna terus-terusan neangan si Bahil tapi hasilna nihil. Teu kapanggih tapak-tapakna acan puguh si bah jari meni ramoh poe bakat ku haneueuh sabab meunang hese capek teh teu aya gunana. Si Bahil leungit dina waktu ngan sakiceup. Bah jari ngarasa hanyeulu asa salah sorangan. Teu waspada dina ngajaga si Bahil. Coba jembo kana sedong euy atawa aya eueuh tah. Bah jari ngagorowok ka Inta nu nangtung si Sigawir. Tukakeunana aya sedong Inta. Harita teh para mitra ngareureuwah. Okay. Ngagugu manehna nempuan sedong tapi teu aya naon-naon ngan ukur aya kadal nu lumpat reuwaseun lantaran balik deui pok ngomong. Inta balik Depok ngomong. Gua bahana kemana si Bahil datunya? Dikerap atau palit gitu kahilir. Asa kaget ting. Teka harti ku akal. Teka tepi ku pikir. Panahnya tadi ringkus tadi teh. Buah-buah yang umawa berbahit tebah. Wah. Nyaho itu kemana sih kasa belanjanya? Kang tu lain ragu lagi sama sabab itu teh. Ahli dina lu mampah dicai si itu teh. Sigana mah ngajak luncat. Aduh. Aduh. Majakannya uloi. Salah abai teh gagabah. Cik bah jari bari terus hanyat kadarat baju jeung calana barase tapi si Bahil teu kapanggih sareng waktosna ka bujeng sehe. Mangga tu para mitra sanes kirang sono sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana carios nyambung juduna hayang beunghar karangan Cileuksa urang teraskeun enjing. Mangga ka sadayana.